Ngelapar ieu. Pedagang kitu nya. Gong yo, jararagong. Ya nya tuh si Boni. Mang! Mang! Ih, torek meureun nya tuh si Boni. Bang! Jagong, Bang! Bang! Jagong, Bang! Non, sabaraha duiteun? Ribuan bae nya dibungkus. Yul, minta duit 10.000 bae Yul beli jagong. Iya, Mis. Nih. Nih uangnya, Mis. Mau jajan apa lu? Jagung apa? Jagung mana? Itu jagung si Boni. Ya udah sono beli lu. Mang, 10 ribuan be, Mang. Siap non, uangnya kontan ya. Berahun iya, Mang. 10. Ih, mahal amat sih. Apa sih? Ih, apa sih? Ih, Boni nakal, nggak boleh gitu. Itu masih perawan, pegang-pegang. Tapi itu bukan duit, Boni. Utang bae geus. Ya, ngutangnya cuma pasien ke rumah ieu. Ih, ngerti meureun, Bon. Heeh. Kayaknya. Kayak sore kali deui nyam, Bon. Heeh. Yuli. Siska tembe pentingnya. Hai anjing dandan bae. Ih, aing keburu keputingan ke. Habis make up tadi, Cin, bentar Aing mani atuh. medok, jenggot tah dipotong, selai. Nih, gimana sih? Si Ika kemana? Si Jess. Jess geraan. Iya, Cun, ayo. Heeh. Meredok kieu sih. Kamu masih itu, Cun, masih bibirnya masih hitam gitu, Cun. Oh iya. Oh iya, cepetan pakai dulu. Dandan dulu ya. Iya. Heeh. Kok aku tasnya sama sih? Kok Wonder Woman sih? Sekalian Ih, ganti, lupa. Cun, ganti. Gangguannya lah gede yang can dandan ya. Ih, kayak aing nyari saingan ku dararia. Sakedeung nya. Yul geulis henteu Yul. Yul geulis henteu Yul. Engke kedeung deui ke bedak heula ih. Ini kamarana sih? Senang sih geulis meureun nya Yul. Heeh. Yuk, urang capcus. Ayo, Cin, kita berangkat mangkal. Ayo. Ayo. Nggak muat nih, Cin, sendalnya. Pakai yang ini aja lah, Cin. Ayo, Cin, mangkal kemana? Aing rokok teu ngeunah ieu bikin heula. Mau kemana lu, Cin? Aku mau ikut sama kalian, Cin. Ayo berangkat. Capek dah, di deui lagi yuk yuk. Cin, makan sini aja, Cin. Iya. Mangkal sih di Sindang ini mah kayak kuntilanak ini mah. Mangkal sih di Sindang ini mah kayak kuntilanak ini mah. Banyak setannya tangis. Yuli. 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 Sat. Duh, Cin, kamu tuh Mama kamu di dieu jing, di mana? Nah, di sini aja, Cin, nggak apa-apa. Kamu tuh mangkal di mana gitu, Cin? Di loba ririwa. Heeh, kuntilanak. Heeh. Ikutin jeung Jennifer aja, Cin. Mana, Cin? Nah, tadi tuh ke pinggir jalan loba loba ieu supir pasir. Iya, Cin. Ayo, Cin, ayo Ayo, berangkat. ayo. Lumayan. Ayo. Heeh. Berangkat dulu. Dasar mang telat ieu kontrakan urang teu boga jeung bayar kontrakan. Nuhun, Cin, Heula ayo. tadi tuh pinggir jalan di dieu anjing dong kuntilanak. Ayo, Cin. Yuk, capcus. Kan Yuli eta Jenggot lah dipotong. Sami maneh ge, Cung. Ih, biasa bae kasih. Ieu mah lain jenggot, ieu mah. Eta naon, Cung? Akar nguntu. Akar nguntu. Mana? Ayo, Cung. Cing, mangkal di mana kita, Cing? Iya, ini banget, Cing. Iya banget. Oh. Ayo di bae lah yang rapet. Iya, Cing, jangan jauh-jauhan, Cing. Heeh. Rapet. Sugan bae nu lewat. Iya ya. Cing. Heeh. Aduh, yang nyaman. Tapi saya mah piring nih permennya. Kebencian gak lupa ganti softtek, Cing. Jorok. Itu udah lama, Cing, jarang di M. Kan di endus kan. Iya, di endus, Cing. Sapsai, sapsai. Capcay. Oh, Cing. Ayo mah di hitam. Aduh, bangsat. Ayo bikang jadi jadian ieu kumaha aing lewatnya. Cegat moal aing ieu nya. Lain. Sini. Iya, ih jelek banget, Cin. Tapi Itu, Cin. Tapi lumayan. Iya, Cin, buat bayar kontrakan. Daripada kita manyun. Iya, bener. Iya, bener. Kayak aing di ngerokok. Iya, Cin. Ah, kemana? Ah, kemana? Bangsat tak. Bikang jadi jadian polongo amat malah aing ditarikan di godaan. Ih, kantarawang gila-gila teh. Wih, anjing.